Aduh. Action. Pangeran, ya Allah, aku tidak bisa melupakan hari Apa yang terjadi hari ini? Apa yang terjadi hari ini? Nya mangga atuh Neng nitip ieu. Ada aku nanya. Oh, apa ya teh? Iya teh, sama dulu teh. Terkesima serius sih Mbak. Sok sok sok. Kalau beneran terkesima aja. Teh bener teh. Neng di kontan. Ih, si Akang tiasa tiasa wae. Nantun atuh. Si Akang mah Sudah tiasa beres. wae. Si Akang mah tiasa wae. Di kantun atuh. Sok sok sok. Cangkel dia balik cangkel. Iya tuh. Cangkeng cangkel. Sok gerabetakan. Ayo. Kamera roll. Action. Nya mangga atuh Neng di kontan. Ih, si Akang tiasa tiasa wae. Eh, si Akang. Hayu, ih, Anton hayu. Kebenaran orang keur lapar ye. Dasar kamu ya selalu tahu dari dulu yang apa yang udah. Apa sih? Ah, ulang Anton hujan. Sugan teh aya cageurna, tapi eta beuki kalah di beton. Celina. Mau di komaan segala. Geuning suling teh. Hei, mana? Wow. Nice. Pal. Tampolong kaleng belut di talian, tong ngomong gane gelut sekalian. Naon ieu? Saya bukan dari diri ieu. Nah, gitu. Nah, gitu. Kagetnya mana? Lain Nggak kelihatan ya? Iya. Ada belum dikit ya. Gitu kan barusan Ki. Tuh, terus ulang, ulang, ulang. Ih, Romlah. Iya mana dedet. Oh, panjang nu panjang eta. Langsung aja. Oh, nya atuh jadi Guys, bahan. yang monolog guys mana itu? Eh, ada kan? Asa kumaha? Oh. Heran, heran. Action. Ih, asaku aneh, Rom. Tuh, tadi kan ada tinggi terlalu ngegejok udah. Masih kira keras. Masih. Keras kalimatnya. Asaku aneh, Romlah. Nah, gitu, oke. Roll, action. Asaku aneh, Romlah. Monolog. Semuanya jangan lupa untuk terus nonton Baraya TV dan jangan lupa juga untuk like, comment, and subscribe. Dan tentunya untuk para penonton setia Baraya TV untuk terus stay tune ya. Karena nanti kita akan ada judul baru yang tentunya akan lebih seru, heboh, dan tentunya menarik.